Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du. Pada ibadah isma'u qawlallahi ta'ala fi kitabil karim a'udzu billahi samiil alim minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim. Ya ayuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'. Wa taqullaha alladhi tasaa'aluna bihi wal arham innallaha kana 'alaykum raqiba. Ya ayuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuhal ladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadidan yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti' illaha wa rasulah faqad faza fawzan 'aziman. Para sepuh para wali waktu iman anu sami-sami hadir sareng makbirah ti Allah Subhanahu wa taala. Luyu terbatas kan urang sareana dina saat ayeuna dina wajah kiwari urang sareana manjen ke puji miwa syukur kalaupun kumaha jawab jalla. Mantenna terhadap kita ke urang sareana mapai makbirah-birah kanikmatan terutami nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat terakhirnya. Nah, alhamdulillah kita makbirah-birah nikmat kebaikan Allah ke orang sadayana. Kurang sana dianggo bikin salah sebes batas kemantana di antarisna sampai kurang sana batas ngelaksanakan ibadah sholat maghrib. Dan mudah-mudahan ibadah sholat maghrib kurang sadayana ditampik Allah Subhanahu wa taala dicatat sebagai amalan solihah malam mandal ngajadikeun muka bilang menghapus setiap dosa urang sadaya dosa nu karasa dosa nu teu karasa dosa nu nihaja atawa kitu karaja urang sadaya jelajengkeun urang sadayana nembe ngalaksanakeun salat sunat pada maghrib mudah-mudahan ditampik Allah Subhanahu wa taala dilajengkeun karena kajian rutin anak biasa dilaksanakan di nasabnya malam Rabu sarang malam Jumat kosan di kesempatan ayana kali dengan simpulin anu masih kesempatan bapak ibu ibu tadi muliakan Allah Subhanahu wa taala di kesempatan ayuan anu ayana simpulin bade ngawaskin ngabacakin salah satu hadis anu dari wakil Imam Ahmad. Soksana hadis ieu teh memang aya perbentenan di kalangan para ahli ilmu. Anu nyebutkeun hadis ieu teh sanadna mah cocok sareng sanad Sahih Bukhari Muslim. Aya anu nyebutkeun hadis ieu teh dhaif kitu kan nya. Tetep para ulama berbeda paham dina masalah ieu hadis ieu, namun paenten urang candak pelajaran kang urang sadayana supados janten bekal nalika urang di alam dunia sampai jaga di akhirat. Bapak miwa ibu nanti dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Urang candak judul heula we nya ame gambil ka hati. Bapak rika hartos urang sadayana judulna teh Ahlul Jannah. Pangsi surga. Anis Zuhri katampi di Az-Zuhri Surah Anjana Sami'tu anasabna malikin yakulu Abdi kantos nguping Anas bin Malik sasaudan
kunna julusan ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi teh nuju cari serpangan dika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pakola lajeng Rasul ngadawu yaqulu alaikumul ana rajulun min ahli jannah. Bakal muncul, bakal datang ayeuna pisan salah saurat di antara pangsi surga. Kinten-kinten bapak miwa ibu upang isim tiamat di tiga warga simkuring Rasulullah. Nah, bapak miwa ibu anu datang sahabat-sahabat Rasulullah. Nalika mungkin itu kinten-kinten bapak miwa ibu penasaran saat anu tanggal surga. Bentar, ya. Tadi Rasul kumaha? Ya kutumu alaikumul ana rojulun min akhir jannah. Bakal muncul, bakal datang har saat aina bisa salah seorang di antara pengisi surga. Kita-kita bapak ibu penasaran tuh. Kurang kata lebih sahab gitu ya. Terus pada naros para sahabat sahab gitu. Ternyata saparatos Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadawu sapatos itu. Pokola arjulun minal ansori. Nya muncul we, nya datang we salah seorang jamaah di kalangan kaum Ansor. Tanti pulihnya tubuh min hubungihi. Anu eta jalmi teh masih kene ngeclak cai. Nah, tina jambotna lantaran beres tina wudhuna. Tak bapak-bapak ibu sadayana, kita tali surga mah nu jarang botan. Jadi mun bapak ibu ibu teh jambotan, kita mah lain posisi surga. Nah, jadi nah tali teh kan, tanti pulihnya tuh eta jalmi teh masih kene fase ngeclak cai naona. Cai tina sabada anjina wudu. Waqad ta'allaqa na'lai bi yadi syimal. Teman eta jalmi teh rek setina wudu apik eta jalmi teh. Gumacana ta'allaqa ngacincing na'lai dua sandalna bi yadi syimal dina tangan dina pandangan anu kiwa kitu eta geusana. Raih setina wudhu anjana kumaha nah jing-jing senalna kupandangan anu kiwa. Ah para sahabat harita teu panasaran teu kaget tah kuatik lain ieu jeung makna. Fala makana wudhu maka nalika sumping dinten enjingna qala nabi sallallahu alaihi wasallam mangga dari dinten kahiji Rasul nyebatkeun kitu lajeng ngintan enjingna Rasul kumaha sasauran deui jiga anu diucapkeun ka kamari. So Rasul kumaha yaqumu alaikumul ana rajulun min ahlil jannah bakal muncul ayeuna pisan di kalangan aranjeun sadayana salah seorang jamaah di antara pangsi surga. Lajeng kumaha eta jami teh. Lajeng eta jami kumaha? Jodoh kumaha? Pakola adari kalau jur mislal marotin ulat yang muncul weh eta jami teh anu sakumaha digambarkan kamari teh ya. Nu kumaha teh apa tadi teh? Ya. Eta jami rengsetina wuduna masih kene kumaha? Ngecelak cai tina jangkotna lantaran setina wudhu nama mata itu ayat salah satu yang sudah gaduh pendapat nalika urang wudhu terkait di lap tak iya bentennya ya bagi nama cina ngecelaknya dosa-dosa urang teh sarang-sarang keluar nah tapi ngecelak kenal cewudhu
atau jantan wabir lah, kita mangga pada lama gitu. Bila aku justru gitu ke barasu gitu kemahannya gitu. Mau kita mah sekadar nanti pemahaman tin hadis eta gitu mengenalnya. Ibu terangkumah. Apalah sahabat terkaget terpanasaran. Lain dia jelemah nak merin dan jelma biasa eta jami. Tapi pala makana yaumul tsalits maka nicek dina dinten katiluna pakala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mitla maqalatihi ayatun lajeng Rasul sasauran jika anu diucapkeun nanti beti payung teh kumaha Rasul teh yaqtu alaikumul ana rajulun min ahli jannah bakal muncul ayeuna bisa di kalangan aran yang sadana salah saurang ti antara bangsi surga kumaha patola adari kalau julu ini telah halihil ula yang muncul weh eta jami deui ya iwa tak kumaha muncul kurang mampa intennya dina lagunan di bayangnya jol anjing datang deui terus kumaha lalu di Arab-Arab sana tapi bertah sehari itu nah gitu jol anjing daya dan daya jol anjing jika gitu kan pengen ternyata ah malu lain entata nalik kadi tengkar dilu nama duk duk ikin kat ayah salah seorang sahabat anu jenengan anak Abdullah bin Amr bin Al-As ya fala maqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nya nalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cengkar pantari teh cuma tadi teh kunna juru sama Rasul dina abi dan juru kumaha juru cari sami itu kadin dan kahiji itu dina kadua cari Rasul nyari was gitu deh dina kadin mah abi sama Rasul cari baca Rasul kumaha nyari was gitu deh tanpa lama komaknya nalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cengkat dina cari nah Rasul angkat sahabat anu tadi anu digambarkan ku Rasulullah eta jamete ahli surga dituturkeun ku salah seorang sahabat anu jenengna Abdullah bin Amr bin Al-As tabi Abu Abdullah bin Amr bin Al-As nyata dugdugikeun ka Abdullah bin Amr bin Al-As nuturkeun eta jami dugi we ka bumina caon Abdullah bin Amr bin Al-As inni lahaitu abi ba'absantu an la adukula alaihi talatan pakin ro'aita antuh yani ilaika hatta tambiya fa'alata ya pula inni lahaitu abi lahaitu abi abi teh nuju pasehat abi teh nuju seger pacarius parius seram abi seram pun bapak gitu malahan apa aksatu abi janji anda adukula alaihi salatan abi janji mual nepangan pun bapak abi janji mual dugikan kasumpi kabumi pun bapak sabar dinten cenah salatan tiru dinten mual abi gitu saur sahate saur Abdullah bin Amr bin Al Pak Indro Aita antu wiyani ilaika hatta tambia pak kumaha cik numutkeun salira saupami sareng teh mah abdi nyukeun widi ka salira bade ngendong we sareng salira teh salami tilu dinten kumaha cik numut salira kumaha saur eta jalmi anu paling surga teh naam mangga upami sareng teh mah bade ngendong di abdi mah kitu nya ya lajeng kumaha ibadah Allah wa kana Abdullah bin Amr bin Al-As kabuktosan Abdullah bin Amr bin Al-As yuhadditsu nanti nyaritakeun Abdullah bin Al-As teh nyendong di eta jami geus tanya ari sada panjang ke kumaha pangeten hikmah di balik itu pelajaran apa yang dapat kita ambil dari hadis tersebut sorab nama nanti kita kumah memakin saya sahabat pengisi tema abdi ngendong salira salam itu dinten mwe gitu kumah sahabat sahabat teh
Nah, mangkawe pada ngendong mah di episode mangga. Ihwati marhimakumullah. Tapi salami sahabat Abdullah bin Amr al-As anjeunna ngendong di eta jami teh. Ana ubata salah sarangan nyenteng anu teu dinten di eta jami teh. Ngan nalika ngendong di eta jami teh, lam yahu cangkung si ningali manehna yaqumu bihi laila saeutan. Jadi salami Abdullah bin Amr bin al-As ngendong di eta jami teh salam teu mungkin dinten teh. Can kantos ninggali anjeunna ka eta jalmi teh salat naon ka inten jar ku mobil ayo teh salat tahajud teh kata rasa panasan pirahku ali surga pikeun kata naon cenah tah salat tahajud kitu mah cukuran ghairu annahu mu anjeunna mah idan ta'arra wa taqallaba ala firasyihi mukanjeuna kieu upami teh mah anjeuna gugah tina kulemna lajeng anjeuna nyata lungsur tina tempat tidurna kumaha cerita jami teh dzakarallaha ajja wa jalla wa qabba rek saya gugah kulem teh kumaha anjeuna mah zikir ka Allah mangga nyata waqabbal Allah ngagungkeun Allah hatta yaquma is salatil fajri tuk dugikeun ka bade ngalaksanakeun salat subuh mangga berarti upami kitu mah teu salat mah penten teu salat tahajud mau kana rumah berarti upami kitu mah urang geus sami kene nah kasebat dikir teu upami sateu mah urang tos gugah kulem lajeng ngadoa alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama mangga eta kalau dipikir kene kitu urang nya kada ya biasa urang mah patung mah biasa geus geus salat gua kulum teh lompat teh belenya komo hayang naon mah kopi hayang kopi mah jiga pemandang ya ta hatta yaqum alis salat tuk gigin ka bade ngalakna salat subuh lawan deui cenah ghaira annahu nya lianti anjeunna mah cenah lam asma'hu abi ta acan kantos nguping anjeunna illa khairan kajabi ucapan usahe we kitu teu acan kantos ka kuping nalika abi salam mitin bintilung ieu teh nyendong ieu teh jami teu acan kantos ka kuping ucapan anu kumaha nya anu apan teu acan khairan sae we mah bentar biasanya hari kurang sepuluh maha pak lama gak mau kabudak bukan gitu lah gak mau kapal majikan gitu kan gak mau kata tangga kira-kira apa ya tanah tahan caranya can pernah kaku bingku hati ucapan teh lintang di ucapan anu saya ya saya macam kepa yang ucapan saya tanah dikir Allahu Akbar subhanallah walhamdulillah dirunah wallahu akbar la ilaha ucapan-ucapan sahih we gitu kalau ada belum pernah ada keluar dari ucapannya ucapan-ucapan yang jelek gimana dari mama tak pada mama bot salah satu lagi nalika rengsek tos tilu dinten tayoge kan kurang sadana jantan gaduh nanti ayat contoh di rasul upami kurang ngendong atanapi urang sadayana natamu kahiji bumi wayana urang tekeni laku titilurin dinten kumaha pangisep teh mah urang aya natamu nya atanapi aya tamu ka bumi urang sok dinten kahiji mah tamu jamu ku anu lamun sae anu kadua nu biasa katilu nu biasa mun geus sami tilu bae kumaha eta mah rek dijamu rek teh ge kumaha anjeun kitu sareng nya berarti kan nuna tamu teh kudu kumaha tuh nya kudu boga cedo ka era atuh bila pohan tamu teh aya di rumah gitu nya coba ke rumah kesel pohan antong we urang teh bila berarti tamu harus punya etika begitu pula kita sebagai orang yang menghadap tamu
wayana kudu ngaja muka hiji majamuan yang terbaik. Kadua masok weh mangas ayana katur kuma mangham aja tapi lamun geus kitu weh kuma eta mah cara sareke jamu atap teh jamu ge teu naon teh kitu pan ya nyata kumaha tah tos rek satu dinten kumaha saw sahabat Abdullah bin Amr bin A'as kumaha waqitu an aqtaqiro amalahu waqitu ampir baik an aqtaqiro abdi nganggap enteng ma amal apa yang dia kerjakan. Non magina nalika ngendong can pernah naon katingali salat peti ya mereu kareta tah kitu jantan ah gitu anjeunna mah iwati ah kitu we ucapan-ucapanna teh teu aya mawon kitu ya batur kumaha. Nah rek satu dinten kakara we Abdullah bin Amr bin Al-As teh balak naon kitu balakak eta jami teh gitu kan. Ya Abdullah wahai hamba Allah. Inni lam yakun baini wa baina abi ghadabun wala hadun sama. Pundulun. Sarasa ada abi teh, sareng papa teh tidak ada permasalahan apa-apa. Teu aya anu diperbincangkeun teu aya. Abi mah ngamuk ka saudara teh kitu. Tapi naon cenah walakinni tapi abdi sami tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tapi abdi katos nguping Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katos ngadawuh yatlu alaikum wala ana rajulun min ahli jannah bakal muncul bakal datang aya napisan mangga di kalangan aranjeun di antara bangsi sawarga salah sampai pikatilu kali cenah patolak ta'anta salah satu orang ini nunggu kita sadi anjing deh namun cutek yang itu kumaha seorang eta sahabat kumaha seorang sahabat Abdullah bin Amr bin An'as teh kumaha cutek pak awad tu maka abdi hoyo ana awya ilaika li amduro ma'am manuka pak awad tadi gitu seorang sahabat bin Amr tak abdi teh boga karep boga kahaya menta widi ka sareta sakana teh li anduro ma amaluka naon teh digawe ku anjeun paat tadi bihi sangka abdi tiasa nurutan anjeun mangga tapi palam aroha tak malu tapi ro amalin ngan hanya ka abdi can fungsi ningali anjeun loba ngabeun amal mangga. Kumaha sareta sahabat ibu akhirat mongkoh sareta sahabat ini walaupun teh ma huwa illa ma ro'aita adalah ya kan di mentegadu amalan awal ya, anu say illa ma ro'aita kajaba anu katia kusalira weh gitu maka sholat tahajud kumaha ente ya lintang tikit tuh mau gua aja nanti ibadah dengan Allah. Saur sahabat kita kumaha, saur sahabat tentu bila amal ustaz. Falam mawalaitu maka nalika abdi bade wangsul berpaling darinya. Pada dari, baca kata jami tengah duruan ke abdi. Ma huwa illa ma ra'aita ayat abdi ma tegaduh amalan. Sapu ma anu kelintang ti amalan katingal ku anjeun. Kayak gitu. Nah, gue ro ani mu abdi makia cenah sahabat teh nu kahiji la ajidu bi nafsi li ahadin minal muslimina gisyan sareta sahabat teh teu aya pada mulan amalan utami lintar ti abdi mah la ajidu bi nafsi tidak ada dalam benak diriku li ahadin minal muslimina pikeun salah saurang jami ti kalangan kaum muslimin gisyan tanggih. Jadi abdi mah teu aya sifat gisan kabatur. Nu kadua wala ahsudu ahadan ala khairin
a'tallahu iyyahu abdi mah teu acan kantos aya dina diri abdi aya terpersit dina hate abdi sorokan hasud kana sastra aya abdi mah gajama kaul kapan kakayaan kumaha wa tarakallah saur sahabat Abdullah bin Amr bin As kumaha hadhil lati balagot bika ta eta cenah justru mangga nya ta justru amalan eta cenah anjeun mangpikeun ka rasul batkeun pamabala geubi ka maksud eta cenah mangga ternyata hadhil lati lanutik anu eta amalan teh ku abdi mah can bisa ngalaksanakeun mangga Bapak. Punten Bapak Ibu demi Bapak kantos hasil kanu sanes teh aya henteu ya mangga cekatnya kuma abdi macan pernah ayana boga sifat gisan ka anu sanes oge abdi macan kungsi di ngabogaan sifat naon hasud mangga kira-kira pada mal kita enteng atau tapi bangga apa enteng tapi bangga mangga tapi hegi mangga sore sahabat kuma la ajidu fi nafsi li ahadin minal muslimin gisan can pernah aya dina hate abdi mah pikeun berbuat gisan kepada orang lain naon gisan teh pak gisan teh dina algo syasu ari Allah teh naon cai anu kirung saupami sikeun bapa ningali cai anu kirung kinten-kinten bakal katingali ayeuna nu di jero ka jero jero kumaha moalnya jadi urang moal apa kejadian anu terjadi lamun cayana kumaha aya naon dina eta cai teh teu apa sabab naon da teu katingal kirung teh mangga nya tah upami sateuna dina Al-Qur'an jeung hadis ari kalimat al-ghosyu teh nyaeta cek bahasa urang mah bisa jadi can pernah dina sifat tapi mah boga sifat naon nipu kabatur nya ngabohong hianat, korupsi, anu tuk dugikeun ka ngajageukeun hate batur anu tuk dugikeun ka menimbulkan suasana kekeruhan di mana? Di masyarakat. Aya kitu teh, Pak. Urang sadayana mangga. Kitu kumaha? Tah ieu paling teh nu matak abdi mah can pernah aya tarasa jadi geunang pikeun sifat gisan tiasa atawa sifat gisan teh ngabohong. Gisan teh nipu. Hianat, naon deui paling teh, Pak? Korupsi dan sebagainya. Punten kira-kira upami setia mah ayeuna jalmi ngabohong ka urang-urang ngarasa rugi teu. Nya. Abdi mah geuleuh ka setan. Geus dibohongan sabaraha kali we. Berarti kumaha orang lain masa kumaha? Kecewa tetena. Nya. Punten Pak Bu. Lamun setia mah ibu bibi bapa dikhianatan ku anu sanes kumaha teh urang? Nya. Itu tah. Kumaha lamun sateuna bapa mieu ibu ana dibohongan ku pedagang? Pak, Bu, ieu teh sakilo langkung, sumpah demi Allah abdi mah. Atuh Pak tong sakitu tong 50.000 atuh 10.000 we. Da cigana mah sakilo kira, sumpah demi Allah ieu mah sakumaha cenah? Sakilo langkung mana? Ari pas teh dibuyuitan we 50.000 dibawa ka imah, ditimbang sabaraha os? 8 os. Kira-kira ibu kumaha ngarasa kumaha? Kesel panjata can pernah abdi mah kita teh acan ya tangga kita kumaha tah can pernah ngabohong ka batur belum pernah hianat kepada orang lain apalagi ayeuna lamun seuk teh mah urang jadi pejabat anu tadina janji rek ngaran teh rek cinta ka wong cilik teh ya kari-kari kumaha ayeuna nyengsarakeun ka rakyatna betul kumaha kitu nya pan baheula mah cenah punten ieu mah punten-punten nya. Tapi lepas tos geun dina hadis riwayat muttafaq alaih nya. Ma min abdin teu aya salah seorang hamba yastarihi Allahu ra'yatan anu Allah ngangkat anjeunna sebagai pemimpin. Bajang kumaha? Yamutu yauma yamut. Terus menta paeh. Entong paeh maot beurnya. Mana maot di waktu kudu kumaha? Kudu maot memang geus waktuna kitu. Mah kitu nya. Lamun sieun teh mah henteu ka sebis mambil mohon mamut entah tos waktos nah weh gitu nya
yamutu yauma yamut wa huwa ghasyun li ru'yati. Tapi mana kumaha hianat anu jadi naona? Tah hianat ka rakyat na kumaha cenah illa haramallahu alaihi lijana kajab Allah mengharamkan surga baginya. Punten Pak Bu. Ayah teu anak para penguasa atau napi para pejabat atau napi para naon teh gegedem anu janji tak kitu tapi kumaha nya? Ya. Anu baheula mah cinta wong cilik ari-ari geus jadi kumaha nanti mah tidak akan ditaikan harga anu ari ayeuna kumaha? Bae naik anu mah luncat. Gitu Bu nya. Punten baheula mah pan keur caen jadi keur butuh mah datang ka mana? Oh datang ka unggal lembur, datang ka unggal imah, dukung abdi dukung ari geus jadi kumaha mere ayeuna teu? Nya. Nah punten nya, amat pantan ke tahun 2024 nya ta ke pemilihan. Pan bisa kitu nya tim sekena teh. Cok, pilih abdi ke bakal kitu-kitu. Ari geus jadi kumaha kira-kira Pak? Oh, we baheula mah pannya dengan saminggu sakali tah ieu sakalung keur naon? Karena ngaliwat ada enak kumah ingat kenapa gitu? Enggak. Tapi tentunya kita cerita proses kalau serta ketika seorang mengangkat diangkat oleh Allah menjadi pemimpin lalu dia bagaimana? Ghasyliyatihi. Mana? Hianat rakyatna illa haramallahu alaihi dan kajab Allah mengharamkan dirinya. Jadi pejabat kalah kumah kalah korupsi mana gerasoknya? Uang bansos kali kumah. Tuh kan disapuannya. Harun nasi kepik enak campangin kene wae. Nya. Pirak ku jelema hiji can pangih keneh wae nya. Ari itu geus beunang deui gitu. Nya. Sakti teh mah kitu nya mana. Tah itulah sifat geuseun teu kitu nya. Nipu, naon dipenten nya ka batur teh. Hianat. Tah, dalam hati bagaimana sehingga orang merasa resah ku eta jalmi. Nya. Tah lamun sieun teh mah jami kana teu setengah bogaan sifat gisun artinya kan teu naon teu daek membohongi orang lain nya. Tedaiknya sama itu adalah salah satu ciri di antara pangesi sawarga. Jadi hikmah yang dapat kita ambil apa? Yang pertama ulah tuk dugikeun ka aya diri urusanna hayang naon penten Pak? Hayang ngahianat ka batur, hayang nyiksa batur, hayang naon penten? Nya. Hayang nyik naon teh? Nyalah urang mah merasakan orang lain teu meunang kitu nya. Tah kuduna mah jadi jamaah mukmin mah ciga lalernya, saya selalu berkata namanya lebahnya, lalu lebahnya, lebah dan nyiruan katanya itu. Matalul mukmini kama talil nahlah nahlah. Perumpamaan jamu mukmin ibarat seperti naman lebah. In akalat akalat tayiban, lamun barang tuang barang tuang muhadek. Wa in wadoat wadoat tayiban, lamun ngaluar kenokan muhadek. Masuk tinggal kurang sadana. Upami nyiruan atau napi lebah, ayat nu dituang na naun daharna kunyiruan teh. Sari-sari dina eta panya dina putik-putik bunganya mana ngaluarkeun naon Pak madu tuh wa in waqa'at ala audin nahin lamun sekte mah cicing dina pangkung lantak moal dugikeun ka kumaha semplak artina umat Islam mah berguna saksanajan cicing dina kondisi kumaha bae bakal kumaha moal ngaluarkeun ucapan-ucapan anu kumaha matak nepikeun ka nyiksa orang lain mana tuh nya. Cicing kumaha? Cicing di masyarakat teh bukan meresahkan masyarakat tapi jadi naon? Garangna di masyarakat. Nya. Pan aya jami teh kitu, Pak. Nah. Karek aya hiji ka jelema eta pikeun ka. Tekaop senang sakeudeung eueuh diburuan, aya diburuan kumaha? Hei. Eueuh deui wae. Cikene hayam teh diampihkeun. Nya. Geus kumaha deui? Geus eueuh deui wae. Tah, ulah kita kitu contohna samacam kitulah. Itulah gisan teh kitulah. Nu kadua. Saur sahabat eta ngeningakeun bahwa ternyata wala ahsudu ahadan ala khairin atahu Allah yahu. Abdi macan pernah aya boga sifat hasud ka anu sanes. Naon hasud teh Bapak Ibu sadayana hasud teh? Nya. Naon hasud teh? Naon hasud teh? Urang canak singkatna SMS maksudnya lah gitunya. Suka melihat orang lain susah dan susah ketika melihat orang lain senang. Mun batur boga mobil
Nu panas dirisa saha? Si eta di mana nya boga doyna ujug-ujug meuli mobil. Ari komana digawena di mana nya? Nah, geus boga meuli mobil teh wae sia. Aing mah boga curiga. Boat teh korupsi dina masjid, cenah boga mainna jadi naon. Aya kitu teh. Buat teuing siapa mana teh cerahnya pak ngurus masjid di bulan Oktober kemarin seberapa mereka ayo nanti si nakes anak kes boga mali mukes mau kemarin kes si jihad boga si anak kes boga baru banyak teh bawa bawa sih ya tak gitu timur sifat naon senang ketika orang lain kumah susah susah ketika orang lain senang jadi kita mun batur boga naon boga gini kurang kumah nu panas tiris nak mana lama batur susah kumah. Siap, mau dah rasa kalian gelut, aing mah. Ayah nak kita entah bu? Nyata, gitu. Teraduk ter, ayah. Kita semua. Tanu mata, Rasulullah SAW. Iya, kumwal kipro. Jauhan pakai sifat takabur. Kenapa? Pakinna iblisa hamalahul kipro. Maka saya suruh iblis. Kesombongan telah membawa dirinya an la yasjuda li Adam. Nepikeun ka iblis tetek sujud ka Adam. Ya, tah, jauhan sifat naon? Takabur. Sabab naon? Iblis tetek sujud ka Adam. Nya, sifat takabur. Wa iyyakum wal khirsa. Jauhan ku anyen sifat rakus. Kenapa? Fa inna Adama amalahul khirsu. Karena sungguhnya Adam kerakusan telah membawa dirinya an akala minas syajarah. Ya. Nepi ke Adam ayeuna nuang bubuahan anu ada ketangkap pada ketangkap teu kumaha teu kaeuleuh kumaha. Diceketan kumaha dituang mangga nya. Sifat rakus mah kitu. Wa iyyakum wal hasada jauhan ku anjeun sifat rakus. Kenapa? Fa inna dai adama nya saeutuh dua anak Adam qatala ahaduhuma sahibahu hasadan. Tuh mangga nya. Fa aslu kulli khati'atin. Nah, jauhan kuanya sifat rakus. Kenapa? Maka sungguhnya dua anak Adam telah membunuh saudaranya lantaran kunawan. Kuhasud, bangga. Dan inilah pangkal pokok kejahatan. Riwayat Ibnu As-Sakir, Ibnu Mas'ud dan gitunya, bangga. Toh, jauhan kuanya takabur, takabur kumaha? Iblis tidak sujud ke Adam. Jauhan kuanya sifat nawan, takus hapus kumaha? Telah membawa Adam memakan buah kuldi nya. Jauhan ku anjeun sifat naon? Hasud. Kenapa sifat hasud teh? Karena terjadinya pertumpahan antara ku naon? Ku hasud. Tinggal ku bapak ku ibu sadayana dina surat Al-Maidah ayat 27 nya. Wa satwa alaihim naba abnai Adam. So. Bacakan ku anjeun Muhammad kamaranehanna. Naba abnai Adam. Berita ngeunaan dua anak Adam bil haqqi kalian benar. Idza qarraba qurbanan nalika aranya doan melakukan kurbannya patuku bila min ahadihima walam yataqabbal min al-akhar Allah nampi ti salah sawias ti atas anjeun doan walam yataqabbal Allah teu nampi ti anu sejena nya hatosna kurban kun ku hobi ku habil makan ditampi ku Allah nya nah magi naon anjeunna mah kurban ku barang anu sae nya magi anya peternak ku domba anu montok kitu nya. Ari kobil mah kumaha? Kurban teh nya. Pan ieu teh kasusna teh pan nalika dipiari tikah genteh nya kana eta malah benten deui nya gitu. Ngan imah ngagambarkeun bahwa ternyata tina sifat hasud bisa saja ada seorang membunuh saudaranya. Nya. Kumaha cek duruna teh pan? La aqtulannaka. Sia dipaehan ku aing mah cuma kitu nya pasana. Kumaha sadurun teh? Nya. Inna ma yataqabbalullahu minal muttaqin sayyiduna Allah moal nampi ya inna ma yataqabbal sayyiduna Allah baris nampi ti anu anu moal kumacana jami anu tak takwa ibadah kumu tak iya pahitah tina sifat hasil mah gitu ya iwatu iman anda dimuliakan ku Allah subhanahu wa ta'ala tumal kitu Imam Abu Dawud meriwayatkan hasil hadithnya kemasan Imam Abu Dawud cina iyyakum wal hasada jauhan ku anjeun sifat hasud ya fa innal hasada yaqulul hasanati tayalian ari sifat hasud teh telah memakan
kebaikan-kebaikan kama takulun narul hatobat ciga sini ngahakan naon ciga sini ngaduruk suluh mangat sa seger-segerna suluh upami setema kusena kumaha tuh mangat bumi anu kengeng ngawangun sabaraha bulan ayo kadulukan mangung sabaraha menit pak sekitar begitu pula amal-amal yang telah kita lakukan dengan begitu banyak kebaikan tetapi kalau kita punya sifat apa? Hasud dan orang lain bakal beak ya. Kita-kita namun bapak ibu saudara sesak gampil sifat hasud ya. Tanu matak seorang sahabat atur maksud kumak hadihil lati lamutik iman cana abi macan sanggup pahingan atu boga eta anjir mah ya. Tetap kumak tak jadi nukah ini ulang abukan sifat isyan daik nipu kabatur memanipulasi sumpah palsu sebagainya, hianat, ya, korup sebagainya. Lajeng ulah buka sifat naon? Hasud. Tapi aya dina pelajaran bahasa data di dina ajaran Islam ya, hasud anu dikengengkeun. Ya. Anu namana teh giptoh ya. Ari giptoh mah nyata keinginan untuk meniru orang lain dalam kebaikan. Ya. Nu mana teh? Pamanten bahasa dieu. La hasada illa bithnatain teu aya hasud kajabi dina dua perkara nya nu kahiji naon cenah rajulun atahullahu alqur'ana hiji jalma anu ku Allah dipaparin aya paham kana Al-Qur'an yaqumu bihi ana al-lail wa ana al-nahar wa ana nahar eta jalmi teh ngalaksanakeun eusining Qur'an teh selama nya tuh sapinu berang di sapinu penting hatina setiap ayeuna waktuna dari mulai pagi dari mulai dia bangun sampai mau tidur lagi kumaha yaqumu bihi ngalaksanakeun eusining naon Al-Qur'an kinten-kinten bapak ubi ibu sadayana upami setiap ayeuna aya jami nu tahfidz Al-Qur'an anu hafal Al-Qur'an lajeng ayeuna teh duh nya dina ucapanana kumaha sae perbuatan anak contohan sahab batur lajen kuma api kabita sana kita ibu bapak kabita makul gitu upami setiap ibu enak kamari pengennya waktu imtihan apa imtihan ari budak betik arah apa bajeng benar baca arah ari urang kumaha kabita hantar pamek gitu bu mun ayam tiba gula di ajar teh gitu ari enak kumaha kaduhu nama ayah enak nian cina kaduhu tiba gula ari budak pita arapa bener pacaran teh kitu jeungeunaheun nih ari urang karepeh jeung mah nih nya bakal pikeun tah boleh kita kasih kepada orang tersebut kajamin kumah paham Al-Qur'an nya lalu bagaimana dia mengamalkan isi Al-Qur'an tah urang kudu hayang siga kitu mah ulah asup jam kitu mah nya maksud teh nya teh kaya nyelakeun eta jeung ulah tapi naon oh kahayang mah abdi siga jaman eta kabita lamun sing tema aya dina televisi ningannya para hafid-hafid Al-Qur'an nya pikeun ka duh budak nepikeun apa 30 juz ari urang apa 40 juz gitu kan duh baru datang kan pikeun kita kadang gitu kan komo lamun sing tema ngupingkeun anak ucet nanti nu dibaca nanti kan ka duh nya raos sih nyerep ka hati kan kadang ngerucu di sosial teh pan gitu nya nah teh kudu kabita kan kitu nu kadua nu kumaha cenah urang mana hasil kana kumaha waradun atahu Allahu malan urang mana hasil ka jaman kumaha anu Allah mapain ka eta jami aya naon harta ban tapi kumaha eta jami teh yunfiquhu ngimpakeunana ana anna al ana alail wa ana alar mangga urang kudu kabita kumaha ku jama anu ku Allah mapain harta lajeng anjeunna ngimpakeun hartana tuh mangga nya kita kita henteu bu. Ku jami anu beunghar bari jeung kumaha? Nya, bro-broan barang bere. Resepnya si Akang ka si Akang mamatak aduh, pikabita. Nah, ari urang iraha atuh nya? Nah, pake urang mah kitu nya, mun setia mah abi beunghar, ah macin ieu teh bakal ku abi bereskeun bari kitu. Aya kitu henteu? Aya teu? Aya anu kitu oge, ngan dina surat naon tanya ta? Aya jami anu janji ka Allah rek kitu tapi nalika geus beunghar kumaha? Oh, aing mau borang kali itu aing ngerubah kene pala butuh jadi gitu. Ya.
Menang pasal orang kengeng kanu itu kajian itu mana Allah bapak harap mangga ke pamisik ya. Haratana tepat gitu di anggo impak ya. Tapi kade ya. Dina nga impak di haratana kedah kumaha di ya. Kedah ikhlas karena Allah makin naon jami anate karena Allah kan nu ngaimpak di hatap kumaha Allah ya. Kadzab da bohong anjeun mada anjeun kumaha walakinaka pa'ata dalik da anjeun kitu kumaha cenah liyukola jawab dan sebut naon berehan kadulah kitu tanggurang nya. Iwatu imanu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Itulah gambaran ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngeunaan kumaha jami ti antara bangsa. Artinya bagaimana? Bagi orang penghuni surga itu ternyata bukan hanya baik dengan Allah saja, tetapi bagaimana? Harus baik dengan makhluk Allah, sesama ciptaan Allah. Bagi kumaha? Saupami setema urang ayeuna saya sareng Allah mungkul mung awan je makhluk Allah, terutama kepada manusia, kumaha atuh? Nya. Jika nu digambarkeun ku Rasulullah sareng nalika sahabat maos ya Rasulullah, duh pangandika Rasul, inna purana salah sareng istri cenah tapi mung lail. Tuh, ieu mah kumaha? Nya. Ieu mah kumaha? Ieu mah sok naon? Taku mulai tahajud unggal naon? Unggal penting. Wata sumunaha, saum sunata teka kantun. Senin kemisna, saum daudna, naon dai penten? Nya. Sawalna, naon dai penten? Nya. Tuh. Saum arofahna, mah teka kantun. Nya. Yaum bid'ina, tengah hari, ya tengah bulan, mah teka kantun. Ngan kumaha cenah teh jami teh? Nya. Walakin turzi jironaha bilisan. Ngan hanya kalah. Eta jami kumaha? Sok nyarikeun tatangana kunaonna? Kulisana la khairu fi wa kahadian de eta istri teh. Hiya min ahlina tu ternyata. Ya. Mending mana, Pak? Bu. Mending sok salat. Mending sok salat tahajud atau mending tong? Ah, bisa dipa pikir mah mending tong. Ya. Tong naon? Tong salat tahajud asal naon cenah? Ya. Asal ada kan naon gitu. Masalah sana segitu gitu kan urang sana. Sok mangga eta salat laksana kurang. Bari dibarengan ku naonna? Ku hade cinta tangan insyaallah di surga na kumaha ge teh. Pasti derajat oge langkung naon? Langkung luhur di kubur Allah Subhanahu wa taala. Mangga mending surga teh di mana Pak? Mending di emperan di mana na? Ya. Ah, Ustaz abdi mah kembay asup ka surga di emperan oge terima surga oge. Kehayaan gitu di tempat leluhur gitu gini enggak. Iwatu iman yang dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala berarti kita pamit gitu mah nya. Kang urang sadayana nya, sangkan urang janten penghuni surga. Jadi yang pertama adalah apa? Habdu minallah, sok hubungan jeung Allah cing sae. Tapi jangan lupa hablu minanas hubungan jeung papada kumaha? Manusia oge kudu bikin ka urang bikin ka ngajakeun hate batur bikin batur kumaha? Aing mah bikin ka rupadu rapu lemah geus aing mah nyeri hate ku setan teh moal dihampur nepi ka tujuh turun oge ulah kitu beda nah, kenapa lupa geus itu kumaha geus nyeri hate batur teh batur bakal ngadoakeun kumaha bakal ngadoakeun hade mah ka urang nya moal pan tapi upami urang hade nyeta ka kumaha nalika cina ka kumaha nya nya nalika cina ka kumaha innalillahi si anu cilaka sungguh lima, puas ya, pun baik sekali ya, sekali ya, naon beda kita bahasa gini ya. Mau kita sama mana? Urang hari jeng sah, jeng dulu jeng datang aja. Insya Allah batu lagi bakal ngadu waktu urang sah. Iwatu iman timbal kita ke sumatera, ada berat cekap sakit itu pasnya, ada gitu kan ya. Mudah-mudahan urang sadana jeng jantan sampai tetap bu. Pangsi surga di antara sana tadi teh, ulah boga sifat jisat sana, hasud, ya, kapa pada jeng. Cekap cek itu lampu selalu baik carik beberapa pangan cara sampaikan hapun dan tindas segala kaki dan anak mudah-mudahan ya, ayat guna sama pantna obrolnya kami singkuring anu ngadu gigen atur umur maka ibu-ibu bapak-bapak salena masa-masa ngupi gigen anak cekap cek itu lampu selalu baik carik beberapa pangan cara sampaikan hapun dan tindas segala kaki dan anak aku lukali hadha wa astagfirullahali walakum walhamdulillahirrabbilalamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.